Bismillah. Alhamdulillah al-malikil haqqil mubin alladhi arsala ayatihi ibratan lil mu'tabirin wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah ilahul awwalin wal akhirin wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhul mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Faya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa may yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Faqala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu. Wa qala aidan wala nabluwannakum bisyai'im minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin. Shadaqallahul azim. Jamaah salat Jumat rahimakumullah, sakumaha biasa seorang khatib wajib berwasiat ku takwa. Kumaha sakitu simkuling umajat khusus ka diri pribadi umum ka sadaya jamaah, hayu urang sami-sami ningkatkeun keimanan sareng katakwaan urang ka Allah Subhanahu wa taala kalawan takwa anu salaras-larasna. Takwa ku cara bimtisali awamirillah wajtinabin nawahi. Ngalaksanakeun sanes kanten parentah Allah sareng nebihan sanes kanten laranganana. Jamaah Jumat rahimakumullah, masih karaos ku urang sadaya di antawis insyaallah ujian ti Allah Subhanahu wa taala khusus kanggo warga Cianjur, umum kanggo daerah-daerah anu merasakanna nyaeta gempa bumi saminggon anu kapengker. Alhamdulillah Allah ngetuk ka urang sadaya ngiring tiasa ngabantos eta ku mangrupa harta benda, tanagi emutan, oge wabil khusus anu mungkin tiasa dikurang dilaksanakeun ti tempatnya eta doa. Doa mudah-mudahan korban bencana gempa anu tos maot mugi ku Allah ditampi iman Islamna, dihapunten sanes kanten dosa perdosana, janten umatna Kangjeng Nabi Muhammad SAW, bahkan yakin ainul yakin insyaallah maut dina kaayaan husnul khatimah syahid, amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge kanu dirawat di rumah sakit baik di Cianjur, di Bandung, di Bogor sareng di tempat anu sanesna, mugi ku Allah dipasihan kasabaran, keikhlasan, katawakalan anu mana hal eta sing dijantankeun kafarat kanggo dosana upami nandanganna kalawan sobar, amin ya Allah ya rabbal alamin. Jamaah Jumat rahimakumullah, ayat anu diawaskeun ku sim kuring ditempatkeun ku Imam An-Nawawi dina babus sabri, bab sabar. Salah satu surah Ali Imran ayat 200. Allah miwarang ka jalmi-jalmi anu iman pikeun berlomba-lomba dina kasabaran. Ya ayyuhalladzina amanu, hai jalmi-jalmi anu geus ngaku ikrar iman ka Allah, urang salaku mukmin ngaku iman ka Allah, dipiwarang ku Allah kahiji dina fiil amarna teh isbiru, kudu sabar aranjeun. Anu kadua wasobiru, kudu berlomba-lomba pasabar-sabar. Janten memang salah satu sifat anu mulia, salah satu sifat anu kedah dimiliki ku seorang mukmin nyaeta sifat sabar. Anu paling identik ku urang dilakukan biasana sabar teh dina nandangan musibah. Padahal sabar teh aya as-sabru fit ta'ah, ada as-sabru 'anil bala'i,
Ada as-sabru anil maksiat. Ayat 3 piragam sabar. Anu kahiji sabar dina kataatan. Dina ngalaksanakeun ibadah ka Allah perlu kesabaran. Sapertos ayeuna urang ngalaksanakeun Jumat, sabar ngalaksanakeun ibadah ka Allah. Sabar kanggo calik ngupingkeun ngaregepkeun khutbah ti simkuring. Kedah sabar dina taat. Anu kadua aya sabar anil maksiyah. Sabar ngajauhan tina maksiat. Maksiat atanapi dosa perlu disabaran ditinggalkeun dijauheun ku urang. Mari kadang secara naluri hayang ngalakukeun dosa atanapi maksiat. Maka sabar menjauhi itu maksiat. Anu katilu, anu paling mungkin ku urang dipahami selama ini adalah as-sabru indal musibah. Sabar tatkala narima musibah ti Allah, narima ujian ti Allah. Maka beberapa hadis anu sahih seueur pisan anu ditempatkeun dina kitab Riyadhus Shalihin, salah sawieusa anu diaoskeun Muslim kuring nomor 1 nyata hadis riwayat anu katampi ti Abu Sa'id Al-Khudri katampi ti Abu Hurairah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adhan wala ghammin hatta syaukah yushakuha illa kaffarahu Allahu biha min khatayahu. Muttafaqun alaihi. Hadis riwayat Imam Bukhari Muslim. Anu alih bahasana kirang langkung sapertos kieu, katampi ti Abu Sa'id, katampi Abu Hurairah radhiyallahu anhuma, katampi ti Nabi sallallahu alaihi wasallam anjeunna ngadawu, ma yusibu tepati-pati menimpa al muslima ka seorang muslim, baik itu min nasobin satu kepayahan, wala wasobin penyakit, wala hammin kabingung, wala hazanin kasedih karena kehilangan sesuatu, wala adan pilara kanyeri, wala ghammin bencana, termasuk anu nuju dilakonan ku urang sadaya, hatta syaukah sehingga satu cucuk, hiji cucuk anu mungkin nyugak ka urang, yusakuha sehingga urang kacugak ku eta cucuk, illa kecuali kaffarallahu biha min khatayahu, kecuali Allah bakal ngifaratan, bakal nutupan, bakal ngahapus tina kasalahan sareng dosa-dosa urang sadaya. Maka ketika urang sabar, sehingga hadis ditempatkeun dina bab sabar, upami urang sabar nandangan eta sadayana termasuk salah saeueusna adalah bencana, maka yakin hakul yakin ainul yakin upami urang sabar nandangan ieu bencana ieu musibah, Allah bakal ngahapus dosa-dosa urang jeung ngangkat derajat urang. Insyaallah amin ya Allah ya rabbal alamin. Salajengna diantawis anu kedah janten suri tauladan ku urang dina nandangan musibah, tangtos dina hadis ieu Rasulullah SAW kantos diriwayatkeun ku Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala dakhaltu 'alan nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa yu'aku faqultu ya Rasulullah innaka tu'aku wa'akan syadidan qala ajal inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum faqultu dzalika annalaka ajraini qala ajal dzalika kadzalik ma min muslimin yusibuhu adan syaukatun fama fawqaha illa kaffarallahu biha sayyiatihi wa khuttat anhu dunubuhu kama tahuttu syajaratu waraqaha. Muttafaqun alaihi. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari Muslim. Diterima ti Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala anjeunna nyarios suatu ketika saur anjeunna dakhaltu 'alan nabi simkuring lebet ka bumi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yu'aku sementara Rasul nuju ditimpa demam atanapi panas anu kacida. Janten diantawi sifat basyar ya Rasulullah sebagai manusia sama seperti kita, hanya diberikan wahyu yang berbeda di antara manusia yang lain. Rasul teh sami sok teu damang. Diantawis teu damang Rasul nyaeta demam, panas anu kacida. Fakultu maka simkuring nyari Rasul Ibnu Mas'ud, ya Rasulullah wahai Rasul innaka tu'aku anjeun nuju demam wa akan syadidan kalawan demam anu kacida panasna. Qala Rasul ngawaler ajal tentu
leres sim kuring nuju sakit nuju demam. Inni aku kamayu aku rojulani minkum. Saya kelasna kuring ditimpa demam teh sebagaimana kalian berdua ditimpa demam. Hartosna satu demam Rasul berbanding dua demam selain Rasulullah. Janten sakitna Rasul mah dua kali lipat di antara sakitna sebagai seorang muslim orang biasa. Jadi timpaan Rasul, demam Rasul, panyawat Rasul langkung abot tibatan manusia biasa. Margi semakin tinggi tingkat derajat keimanan ketakwaan seseorang, maka semakin tinggi tingkat derajat ujian balai nati Allah Subhanahu wa taala. Fakultu maka kuring nyarios saur Ibnu Mas'ud. Dzalika annala ka ajroini. Kumargi sakitu pangitan anjeun make dua pahala. Da dua tingkatan demamna, dua kali lipat tibatan seorang muslim yang lain. Qala Rasul menjawab, ajal, benar, tentu saja. Dzalika kadzalikal itu seperti itu. Maka lanjutan hadis ini Rasul bersabda, ma min muslimin yusibuhu adan syaukatun fama fauqaha illa kaffarallahu biha sayyiati wa khuttat anhu dunubuhu kama tahuttus syajaratu waraqaha. Maka tidaklah seorang muslim pun yang ditimpa suatu sakit ataupun menginjak suatu cucuk syaukah, misalkan cucuk lauk atau naon sebagainya rurungga ataupun di bawah itu, illa kaffarallahu biha sayyiati, kecuali Allah akan menghapus sayyi'ah-sayyi'ahnya, dosa-dosanya, wa khuttat anhu dunubuhu, dihapus dosanya, kama tahutus syajaratu waraqaha, sebagaimana pohon menjatuhkan daun-daunnya. Artinya dosa kita akan berguguran apabila kita bersabar ketika ditimpa suatu musibah atau balai dari Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya hadis yang terakhir, nomor hadis yang ke-20 di hadis ini, wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inna idzamal jaza ma'a idzamil bala'i wa inna Allah ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahur ridha wa man sakhita falahus suhtu, rawahu Tirmidzi wa qala haditsun hasanun. Nabi SAW bersabda, inna idzamal jaza, sesungguhnya besarnya suatu balasan, ma'idhamil bala, tergantung besarnya ujian. Semakin besar ujian, semakin besar pahala. Wa innallaha ta'ala, dan sesungguhnya Allah Ta'ala idza ahabba qauman, apabila Allah mencintai suatu kaum, ibtalahum, maka Allah akan memberikan bencana kepada mereka. Maka ciri di antara cinta Allah kepada seorang hamba adalah memberikan bencana. Maka husnuzon kita kepada Allah ketika kita hari ini diberikan bencana, maka itu adalah tanda cinta Allah kepada kita. Tumbuhkanlah optimisme dalam diri kita dan husnuzon, baik sangka kepada Allah. Faman radiya falahur ridho, barang siapa yang ridho dengan bencana ini, maka Allah pasti ridho kepada kita. Tetapi sebaliknya, waman sakhita, barang siapa yang benci dengan bencana ini, falahusuhtu, maka dia akan mendapatkan kebencian dari Allah. Maka ridholah kita. Marilah kita terima balai ini, marilah kita terima bencana ini dari Allah dengan penuh kesabaran dan ketawakalan, sehingga akan menjadi pahala yang besar bagi kita semua. Rawahu Tirmidzi, hadis riwayat Imam At-Tirmidzi, beliau berkata, haditsun hasanun, hadis ini derajatnya sahih, hasan sahih insyaallah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fi minal ayati waz zikril hakim wa taqabbalallahu minna wa minkum tilawatahu innahu was-samiul alim wa aqulu qawli hadza fastaghfirullahal azim innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah ala ihsani wa syukru lahu ala taufiqihi wa amtinani. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwani.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman katsira. Amma ba'du, fa ya ayuhan nas ittaqullaha fima amar wantahu amma naha wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada'a fi bi nafsi wa sana malaikati wa qudsi wa qala ta'ala inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala ali sayyidina Muhammadin wa ala anbiya'ika wa rusulika wa malaikatil muqarrabin wa radallahu 'anil khulafa'ir rasyidin Abi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali wa an baqiyati sahabati wat tabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa rada anna ma'hum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدات وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين ودمر أعداء الدين وعلي كلماتك إلى يوم الدين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن وسوء الفتنة والمحن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا إندونيسيا خاصة وسائر البلدان المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى وصحبه أجمعين. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun wadhkurullahal 'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dzikrullahi akbar. Astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat. Aqimus shalat.